Nyuci teh kelar-kelar. Kaladangan om. Itu kaladangan. Es jeung ieu mah. Itu kaladangan apa? Enggak kaladenin tuh. Cek ieu nama cek Indonesia naon? Keberem gitu. Kacekel. Heeh. Nya es. Nya ini. Biasa pertama. Belum dapat teknik nah. Kaget kaget. Belum jualan ieu. Oh, berarti paling ge jualan toko bebas ya we. Cul we. Nah, paling kumaha bunda urang ge sering ngajak sering ripuh. Sering ripuh. Kamu puasa mah apa pas dibuka jam pembukaan kan beli. Oh. Makanya lamun dia mah di siapkeun ti heula kadang. Es es. Jam 5 ya geus bungkusan heula. Kan jadi pembeli ribu eta tinggal mungkin doang seberapa-berapa. Itu riweuh teuing. Repotnya kalau dadak mah. Mas berencana memang buka warung. Can pernah gitu mah karek ayo si Neng we dasar. Ngagawean Indo. Tukang meuli jadi tukang ngajual. Tapi teger anak-anaknya. Pada kebal-kebal pada ini terus pada nyerah om. Tereh om tereh tereh. Puting ikan ieu encan isuk ayeuna lagi belanja deui. Kerek we ieu kan geus 2 kali 3 kali belanja. Ulah buru banget nu beak ya naon belanja. Heeh, kitu we. Saeutik muter. Ari urang mana ongkoh jeung dahar segala jeung beli ke dahar. Udah. Punya kebagian nu nombok bae. Mulai lalau dahar segala beak segala. Di muter mah. Atuh lamun teu muter dinya muter jeung jualan doang mah atuh geus lumayan moal nyampe nu nombok. Ayo dipake jeung makan mah kayak we. Kadang tekor. Gua eta nombokan bae. Jadi modal asal itu teh teu muter teh. Ayo kieu mah cepat aya buru banyak kan jadi manjang. Paling ke bawah udah barudak kan jajan gitu. Ya bari dikontrol ku nenek namun teu mah teu apal. Kieu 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 kieu. Mimiti mah kerupuk kok gente di alas gitu. Asalnya mau warnanya rugi lah cenah cek mama sahayang penuhan. Terus cenah di ieu di alas cenah ngaranna pas mah jadi 1000 nu 2000 cenah. Oh gitu. Nyieun abi teh. Es nyieun. Es kulkas ayam. Ini sorangan bae. Nempel om itunya. Oh, masih nempel. Tuh sok ya mau anak kumaha di letikan cair. Sedang bae nomor berapa nomor 2 apa nomor 3 we. Apa kan anu sekolah sore ya nyin sore. Isukan kudu teuas eta karena nomoran nomor berapa asupna. Keng saya lo geus loba. Nempel di salju teh nya we sih ngajauhan nomor we 2 kali beli. Loba saljuan ka kuras. Anu dan cepetan salju. We itu mah saljuan we. Ieu cokel bae. Namun loba kabeh penting salju atau di pareman bae salju. Salju teh lah nya, nempel kudu saeutik mah enak bisa dicongkel. Eta mah nu gede teh Pakai truk. Iya. Puasa mah aja nanti sore buka. Asar ya. Asar ya. Asar udah buka. Ya asar sih jam 4 ya 4.30 udah buka. Kalau kabar siapa lumayan. Ini baru dak eta nu sakali can padahal ieu can anak baru. Sekian.